Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahlihi A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'i wa nimina ahliyai wa mursalin wa sahbati wa tabi'in wa ulama'i al-amilin wa al-fuqahi wa al-muhaddisin wa al-qurra'i wa al-mufassirin wa al-a'immatil mujtahidin wa al-muqayyidin wa al-sufiyati wa al-muhaddisin bi sanin wa yaumiddin. Sinallahu al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqi wal maghribi wa bari wa bariya awsasana baina wa umatina wa jadina wa jadatina wa li'amaina wa umatina wa yabnaina wa banatina wa masyaini wa syaini wa asatidina wa asadatina wa sanatidina. Kufra Allah dunubahum wa dayahum wa nafa'ana bi'lumi bidari bidunya wal akhirah. Wa lalaih ijtama'ana bismi al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali aslima qasidina wali salamatina wali kulli hajatina wali subuti imanina wali sihati wa sifai mardona wali soli abnaina wa banatina ribargati milquran al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la
ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul hazim wa anta ni'mal mu'in. Amin. Para ibu, para bapak sadayana, anak kusimpuring dipihormat, selanjutnya mangga urang sasarangan muji syukur atau Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana masih dikersakeun kumantanna tiasa direkam mari universalis dina raga ngalaksanakeun salah sagas kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi anu mudah-mudahan tolong urang sadayana dina ayeuna diserangan ku luhur rahmat Allah Subhanahu wa taala. Cinara mudah-mudahan ieu pangawasan dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai amal saleh kaum urang sadayana. Oke, mudah-mudahan tiasa janten wasilah kaum urang sadayana kana keinginan karidoan ti mantenna. Amin. Shalawat miwa salam mugia salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina kapula wardina ka para sahabatna. Katut kasada umat anu turut tumut kana ajaran mantenna mudah-mudahan kalebet urang sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salajengna kanggo urang sadayana dina dengeut ayeuna anu tangtos nagih ngaduhan ka pamasadan dunyawiya urawiya pamasadan alitageungna pamasadan pribadi pamasadan kulawargi padapat urang mantu urang pamasadan pribadi atawa pamasadan ka masyarakatan mugi ka Allah Subhanahu wa taala sadayana eta pamasadan mudah-mudahan dipasihan kemudahan kebangunan yang bisa ringatinana sehingga mudah-mudahan yang ada dudukin dan dikirmasan beriasin air dari doa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kango warga orang sedaya ini dengan tanya nuju di pasien cecobi Allah Subhanahu wa ta'ala beri cecobi lahir tanah cecobi batin utamina menuju ke darama warga khususnya yang ada kesana kamu pun bapak juga patah orang dukungan yang gak dudukin bapak memen dia terpicung mudah-mudahan khusus memen kesempatan umumnya sadayana wargi orang yang menuju ke daramang hobi kokomnya di kokom tunai mudah-mudahan Allah Ta'ala aranjana sadayana dina selama menuju ke daramangna dijaga di pasihan kakiatan kataban kasabaran sinara mudah-mudahan etapa nyawatna yang dicabut di kentasan ku kasihatan manusia pengabiara biari sinara mudah-mudahan etapa nyawat dan sejantan kibarat kong kelepatan-kelepatan aranjana. Salajengna kanggo ibu-ibu anu nuju dipercantan ku Allah Taala nuju kandungan khusus Ibu Nur, Ibu Neng Yuli, Ibu Dede Hamidah, Ibu Sinta, Ibu Sita Isa, oge anu sanes-sanesna. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana anu nuju ka kandungan mugia ku Allah Taala dijaga diraksa sehat anu ngandungna, sehat anu dikandungna. Tur mudah-mudahan teu sakit kana waktu babar sing aya dina kasalametan, selamatan babarang, keselamatan di babarkeunana. Oke, musuh bangsa dipasihan kasih keturunan anu saleh atawa nabi anu saleha. Kanggo urang sadayana anu mikrengeureuh dina pangawasan putra-putri urang di sarakola, di pasantren, di majelis taklimna. Mugia sadayana nuju talabul ilmi dimudahkeun digampilkeun dina milari ilmuna, tur mudah-mudahan dipasihan ilmu anu seluas bermanfaat. Manfaat ka diri, kulawargi, tatangi abdi mamat ka sadaya kaum muslimin simat pada umumna. Ilmu anu teh sejantung beka kamari kebagian dunia sinarang akhiratna. Kanggo urang anu tantos nagih ngaduhan kewajiban anu ka kulawargi ngabian urang anu nuju talabul ilmi
Mugia kasep urang sadayana diragangan kebaya kayupan, dimudahkan, dilancarkan, digampilkan. Wae tamah nu kasep uluna dagangna tani badamana di mana wae di bulumur tetep dimanjaban. Dimudahkan, dilancarkan, sinara mudah-mudahan di pasar ici anu seluas tur barokah. Oke, mudah-mudahan karena rugi nu kalasukasikeun ku Allah ka urang sadayana urang tiasa tasyakur kalawan tiasa nasarupun dijen pikareu pangantenna. Anu terakhir, kamu arwah kalau orang partisipasi dengan tunjukkan orang, mengulasin untuk para antas ngawal kapken ia tempat kamu masjid. Mugi Allah Subhanahu Wa Taala sedayana guru orang, sekolah orang, saudara orang, warga orang, pasti pun mengantunkan. Mugi Allah Subhanahu Wa Taala sedayana rajina di tabi iman Islamna, di tabi sekat kalbu sayana. Tur dia pun tentu di sekatan kalabatan. Oke, mudah-mudahan ditempatkan di tempat yang penuh rahmat wa fir Allah Subhanahu Wa Taala. Alhadiniya, huli kulintin soliyah, bibaratim ukuran al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Manawi, mana ini teh? Pertama. Ciri-ciri balai kita nya tapi entahnya. Tipayun teh anu terakhir ciri balai kita nyaeta head di istri di nanalika parantos yuswa 8 tahun maka pami aya kaluar getih satu acan 8 tahun mah eta teh teu dianggap head tapi dianggap panon darah panyawat. Batasanana 8 tahun teh takribiatan kirang langkung kirangna teh kedah langkung salib tina 16 dinten berarti kedah 8 tahun kirang 15 dinten taeta puncakna teu acan 8 tahun mah kirang kene 10 dinten deui sami eta ge pamitos haid mah kalebet tos ba tos balai kitunya kamari teh. Salajengna di dieu diuningakeun wala budda ma'a sigatil amri etanya sareng ngisti sarta sigatna amar dina nalika urang ieu teh ulangi deui bahwa kawajiban sepuh kana janten urang kali di dieu bal yusannu wa ayyamuruhuma balikta disunatkeun gitu kan tipayeun teh. Mana kopinya palayajib wa amru ida may ida mayaza qoblas sab'i teu wajib miwarang urang kali karena ngelaksanakan syariat Islam gitu kan di mana mana teu acan yuswa salapan tujuh tahun gitunya qoblas sami desa tujuh tahun bal yusanu balik teh eta hukumna sunnah pamitnya putra orang teh teu acan salap tujuh tahun mah itu tah nah kedah di piwarang orang diajar sholat diajar naon wudu diajar gitu mangga hukumna sunnah henteu wajib pami 7 tahun. Nah,
di dia kan wayamurohuma aedon bisa rohidin nyakitu oge orang kedah miwarang ke putra putri orang teh karena syariat agama anu nemrak sapatos kenaon asaumu saum jenanya naos naos ida toko di mana etage murang kali orang putra putri orang teh karya karyaten wala buddha masih gatil amri sarang misti di orang pamimi warang nateh kedah ngesigat amar bahasa miwarang gitu nya minat tahdidi supados aya rasa nyingsieunan kaya kula sapertos nyarios si jami teh nya si sepuh teh lahuma ka itu putra-putri teh nya solia hey neng ujang salat salat tah kitu janten teu kedanaan bios di jentrekeun miwarang nage gitu ulah dugak ulah kieu bahasana teh duh eta tos naonnya tos magrib eta tos asar henteu mi warang mah nganyebat kitu hungkul teh aya marentahna tah teu kedah kitu wae janten sih ada tadi mah supados naon lembut atanapi tah nyiniran wae atanapi naon lah supados teu ngaraos kaabotan murangkali teh nepi ka teu aya bahasa mi warang tadi dia mah kedah orang teh misti lamun orang bade mi warang ka murangkali di warang sholat anak gerang non wae bahasakeun wae hei sholat yang gerah sholat tak itu bahasakeun neng gerah sholat tak bahasakeun kitu mi warang jadi untuk kenging ku bahasa naon teken di samar samar kan atau napi di sindir sindir terus saya jelaskan wae neng terus maghrib ya neng gerah sholat neng terus subuh buka gerah sholat tak itu wak bahasakeun terus awiyah itu nya wa illa dorob nah dorob tukuma wa ilam wa iya wa illa pamiteama etamurang kalih naon alimun dorob ta nenggel anjun kumaka itu putra putri anjun oh ente wa illa lamun tem anjun te sholat dorob tukuma maka kuring bakal naon nenggel ka anjun dua duaan tuh maka nepi kaki itu nepi kaya bahasa nage nepi kaya naon ngancam pak istilah nying siunan neng gera sholat awas lamun teu sholat tenggel ku bapak mata dibahasakan kita teh tanda naon gitu siga nu kerasnya siganya pada ama teh tanda nying naon kandidik ka orang kali orang ka putri orang ingat tuh teu subuh teu siang ya awas lamun teu sholat subuh ditenggel ku bapak mata ngan tetep nenggel anu naon neng nyaah nya kanyali nenggel ke Wa ya'lamu wa yu'allimahuma salajengna anu kedah ku urang dilakukeun ka urang kali urang teh putra-putri urang teh ngajarkeunana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam mulida bima kata tuh kedah diwartosan urang kali urang teh neng ajar didik urang teh wartosan neng ieu sanyana nabi urang teh dilahirkeunana di mana di Makkah wa ursila diutus piha di Mekah wa mata sarang pupusna itu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teh fil madinati di Madinah ta taranya tara kitu nya geus aing geus kaing-kaingna di mana di TK di RA di TPA we kitu nya urang mah tara kitu nya kitu seneng bae eta teh eta seneng bisi bae ta janten kedah mi warang gitu teh non mamatan gitu teh wartosan yang iya nabi urang sadayana nyata kanjing rasul nabi Muhammad sallallahu teh iya dilahirkan teh di Mekah terus diutusna jan rasulna di Mekah pupusna mung pupus nama di Madinah gitu yang bahasa orang mah waduh pina piha oge di pendemna gitu di pendem non di makom kenana di mana di Madinah oge sena gitu wa yajibu sarang wajib aedon deui ayad ribahuma nenggelna itu putra putri urang ala tarkidalika kana ngantun kenana itu piwarangan urang baik miwarang naon miwarang sholat miwarang saum nalika tos naon tos kiat tapi merangkali ngantun ken teu kersaeun wajib naon nenggel dorban gue mubarriz itu gue mubarrihin atau napi mubrihin kalawan nenggel ante ngabahaya ngabahayakeun sok
kurang wajib nanggulnya dari bahasa nari Imam Nawawi wajib orang nanggul murang kali pamitos di piwarang gitunya tekar salon wae nutas 7 tahun mah berarti ukurannya tos nalika tos lebet karena sekolahnya sekolah baik sekolah dinya tetapi sekolah enjing sekolah ianya formal tapi non nanggulnya tekain nanggul anu abah ngabahayakeun fi asna il asirati bada kamalitis tis itah tapi neungeulna teh kade sanes ti wiswa 7 taun tapi tingawitan wiswa 10 taun bada kamalitis i sabada sampurnana 8 taun jadi tingawitan 8 taun jadi nengah-nengah bade ngawitan kana sabaraha kana 10 mah majeng tah jadi naon 8 majeng 10 urang wajib nenggel murang kali orang putih orang nalika ngantunkan karena piwarangan orang miwarang nang piwarangan sholat tapi piwarang syariat agama nusanes nah gitu tapi syariat anu dohir nomraknya setelkan saum gitu lihti mal ya bulugi non margina orang wajib nenggel nang margi cenderung kanan lugi balik napihi dina eta yuswa gitu margi ihtimal karena balik dina nalika yuswa nyaketan karena 10 tahun gitu pilih tema pas ngke naon teu disangki-sangki komonya urang kali urang tahna sareng teh jongjon gitu masa nama pilih ka jongjonan putra putri urang teh teu dinaon teu disangki-sangki disangki teh bade balikna teh engke we yuswa sabaraha tahun 12 tahun ataupun istri tema atau pamanggut kayaknya 15 tahun orang teh jongjong tadi ajar tadi di miwarna piwarang sholat piwarang naon ayo ternyata ujung-ujung nah karagi 8 tahun murang kali orang tetos he terus ayo nam murang kali pamanggut orang ayo tetos naon tos ngimpi iya no terus keluar mani itu kan orang teh bingung murang kali teh murang kali nges kena karena kewajiban ayo sholatnya teh acan teh ya biasa tah gitu jadi ya teh maka cenderung balik di nawa usia 8 tahun dari ke 10 masih sana setelah acan katingali di balik genana tapi nggak didik nama kedah bahkan di nalika ngantunkan ke orang wajib itu ditenggel didik didikan tenggel didikan anu itu nggak bahayakan walil mu'alimi sarang etap pikeun jami anu ngajar aedon deui nah, al amru ari miwarang ladorba namung teu naon ladorbu tamung teu teneungeul benten ai sepuh mah aya istilah kenging neungeul paminu ngadidik mah nu model urang ngengkenkeun ka saha kagu ka pangawasan neng eceu ibu pang ngadidikeun urang kali teh nya saperti asa diajar sanitipkeun tiasa diajar salat tiasa diajar naon. Nah, orangnya kan jantan guru, orangnya jantan ngawurukan itu orang kali sok, orang piwarang, itu orang kali teh, nuka titipan ku orang teh kan tekengi nenggel, illa binil wali kecuali ayo idin nu jantan sepuhna orang tuana, cek sepuhna teh ya nitipnya, iya pun anak, pang didikeun, pang ajarkeun sina teh. Cuman tiasa tenan diajar tiasa sholat tiasa ngawas ah paming bangor mah tanapi alim wae teungeul wae ataupun anak teta aya idin gitu mah urang nembe naon nembe tia tiasa neung ai pamite aya widi mah teu ke teu kenging biling ke naon ngadakwa komo aya nama istilah naon ham aya nama ham hak asasi manusia kana diajukeun jeung guru-guru ngaji memukul santrinya atau anak didiknya diajukan oleh orang tuanya ke kepolisian kan gitu ya nama ya gitunya coba budak disindruk budak ceri kelumpat karung kabumi ma neng kunaon neng teh disindruk ku ibu anu ku ibu anu datang sih ibu ayo ngadik ma didik lo beri nunggu tak akan gitu ya nama ika pungkur oh budak tehnya barangkali di tengah ke guru na suping kabumi kunaon di tengah abis dateng iya sih dateng naon ngerjakan tugas tamahan ku bapak nanti udah bohong kan mana tamahan gitu kabur kan gitunya ayo mah sanes di tengah barangkali ku guru dilaporkan guru nah ayo nama gitu padahal didikan iya teh sanes kabungkur iya teh kamu ayo nanti berlaku sok mentak lah naon da yakin gurunya mau naon mau ujung-ujungnya gitu oke okay.
jika ada mas hari ini kita tunggu tunggu lagi kajian kena kita ada bongannya di tengah tenawan ulah cina jadi nggak didik ke sakahoyong nah terkadang ini gitu ya nom guru ke ah dah dikerasan geningan ulah guru kalah ngambek orang tua na asahayu nawe ayu nama matak barangkali kita gitu teh gitu nya terkadang matak metode di yukeun metode pembelajaran di naon di rekayasa supados barangkali menarik kata nabi kersa bari henteu munya ieu sugi ka nunggu tungateung gitu nya wa misluhu nya nya kitu kene sapertoskeun naon sa ajauju ari caroge fijojatihi di istrina nu jantan garwana falahu maka eta tetep pikeun itu jauh cina al amru ari miwarang lador bu tanpa nenggel ila binil waliyi angin kalau idin nu jantan wali na nyanya eta sami nyanya jantan caroge ge walaupun ngadidik kitu nu jantan istrina tetep miwarang maka dah miwarangan tetep ulah ulah nenggel kecuali pami aidin nu jantan sepuhna tapi ilmu rawa mertu mertua gitu. Wasiwaku sarang ari siwak kasolati atau lagi sapatakeun salat hartana sami kedah dipiwarang urang kali urang teh nya diajar naon gosok eh gosok kaos gosok kaos tah sapatakeun kumaha miwarang naon miwarang salat gitu. Kumalamun teu kersaeun miwarang naon miwarang siwak masuk waos. Sapateun salat teh nalika alimna teungeul wae sipil amri wa dor midina nalika miwarangna sinareng mar neungeulna janten sami. Siwak teh sapertoskeun salat kitu dina kedah dipiwarangna sinareng dina ngabangkangna alimunana kurang diteungeulna. Atau jangan tapi lagi naon siwak wae menikat kudu dipiwarang hayang dina henteuna kudu diteungeul siwak teh tatanya bisa mikeun kedudukanna sinareng naon sinareng salat gitu. Naon margin ieu teh atuh hikmahna wa hikmatu dalika atamrinu alal ibadah ieu teh ngalat hikmah nama kitu teh nya nepi ka aya urang kedah miwara henteuna kedah diteungeul teh ieu teh atamrinu al ibadah ngalatih pikeun ibadah liu tadaha tuh liya tadaha supados eta urang kali urang teh naon biasa ha karena itu ibadah yeuh sekulas biasa yeuh biasa mah teu kedah dina naon deui teu kedah dipiwarang deui atas biasa bentar orang mentara biasa dah sesah ya tatanya di bawah orang ke orang tak biasa kan tino jo alit kene fala ya terukuha saras eta orang kali orang tenaon dengan tunken karena itu ibadah insyaallah ta'ala pami bisti Allah ngeresakkan karena ka itu orang kali tak itu pengen para ibu para fasadayana akhir tina iya ciri-ciri balik gitu janten sing sanos teh acan bae masana kieu kan tadi teh dina pasal ieu teh nerangkeun ciri-ciri balik sedengkeun ciri-ciri balik teh awalna murang kali atanapi jami kakeunaan kataklip ku hukum atanapi kewajiban tapi di dia di uningakeun oge ulah nunggu kana waktos balik gitu tetep ngadidik urang brata putri urang mah kedah ti awal kene gitu supados hikmahna kamu latihan supados kena biasa ngalaksanakeun henteu ngantun teu ngantunkeun kitu eta cekap teras lajengkeun wa alam sareng kedah uningan anjeun annahu yajibu alal abai wal ummahati wajib kanu janten I bapak sepuh ya bapak rama wal ummahati sareng ibu ala sabili fardil kifayati kalawan jalan fardu kifayah ima wajibnya wajib kifayah naon wajib kifayah teh ta'limu auladihim ngajarna putra putrina atau harota karena diajar susuci wasolata diajar sholat wasa iros saroi sarang sapalina sakarina pirang-pirang sare sareat
Wa mu'anata ta'limihim sarang nganaon ngabiayaan pendidikan anak fi amwalihim dina hartana itu ramah tuh udah tetap pada diserangan kunaon biayanya gara dibiayaan gitu. Jadi sami diwajibkan dengan paruna-paruki payah anu janten ibu rama wa etama atana pitiasa kaluhurna anu janten sa akina nekna sami anu kaluhur jadi bahasa ini lagi bahasa lagi al abai abai teh berarti rerehan bapak kaluhur berarti bapak aki kuyul terus al umahat berarti umahat teh ibu nek kaluhur tak gitu jadi asa kaluhur sekarang. Kan iya na farna pajimu wajib perdu kifayah. Dikenal ngajar janten putra putrina tentang toharoh tentang sholat. Oge ibadah anu sanesna. Terus masalah biaya anu ngajnya mengajarnya itu dicanak tina harta murang kali eta. Jin pami teh mah do fi amalihim in kana lahum alun pami teh mah eta murangkalina gaduhan naon gaduhan harta gitu. Pailam yakun papi mali abaihim pailam yakun papi mali umatihim pailam yakun papi baitil mal. Tapi da rata-rata hari murang kali madanya naon pangtos dibayar ku saha ku ibu rama nah ngan susunanana ieu iya, susunan saha nu pertama ngabiayaan teh tah ngabiayaan murang kali belajar teh da ieu patokan aula teh teu sebatas belajar teh teu sebatas naon terus dugi ka ageung ge gitu tetep eta teh gadah kaduh naon kewajiban belajar da kapungkur mah belajar teh teu sebatas belajar naon belajar hitungan tingkatan MI SD MTS naon ke MA tanapi SMP SMA kuliah henteu kapungkur mah kan sisa tos naon ge gitu tos ageung tos naon gitu tetep kewajiban teh aya tah kumargi tos aya penghasilan nya tos aya ke penghasilan nah gitu matak biayana biayana dikasakeun biayana di ka murangkali heula pami gaduh eta geun kana lahum malun pami eta murangkalina gaduh harta pami teu gaduh kumaha pain lam yakun pami mali abaihim pami teu gaduhnya kunu janten ramana teu gaduh ramana pain lam yakun pami mali umatihim nyaktina harta nu janten ibuna kumaha pami teu aya Bainum yakun pamita ya oge ti ibu ramana teh aya papi baitil ma maka ti baitul ma gitu. Teu aya dina baitul ma kosong fa in lam yakun fa agni al muslimin maka kewajiban ka saha ka jami-jami anu muslim anu barengar. Di ramana teh aya baitul ma teh uang kas negara jadi lamun teh mah kedukah mendorong kas lemburnya gitu dah eta disebut betul mah teh di urang mah lah nya seperti kas negara tanapi bagaimana tak kain nama di naon ngagunakan naon ngagunakan dipa tanapi biaya operasional nya sekolah bos teh namanya ngagunakan bos kain nama berarti ku eta teh aya BSM, aya PIP, aya naon di KIP gitu kan ya, aya nama aya PKH gitu nya. Tae nama atas ngelangkungan itu. Padahal mah tetap kewajiban orang-orang kene gitu nya, sepuh heula satacan karena baitul mal teh kas negara teh sepuh heula kedah nama gitu. Mata lamun teh mah aya tuntutan ti sakola kedah bayaran teh ulah naon. Oh, ada aya ti negara ieu urang heula saras nama. Ngantos sampai SMP.
tetap yang untuk sampai semua ya orang mah. Kadang ada orang heula setacan ka negara teh ku orang heula gitu ngajeun kawajiban teh. Mata lamun aya tandanya okoh cenah aya ti. Okoh cenah aya tina bos tapi geuna teu ditagih wae da eta teh leres eta teh. Emang da urang heula ta bos teh ngabantos kitu. Enten ulah naon? Ulah rame gitu. Itu babi aya kitu teh. Da eta ge bos ge naon? Permintaan orang tua ge moal ngalangkungan anu naon? Kebutuhan gitu. Tina kas negara teh aya maka ka jami-jami sih anu bareng-bareng har gitu. Salajengna deh. Faidatun ari eta hiji faidah. Hidakila di mah dicaroskeun laka ka anjeun. Lima lu ujiba ala sobiyi goromatul mutalaf mutalifati. Itunya. Pamian anu naroskeun kieu kunaon atuhnya eta murangkali make kedah wajib nanggung ganti tina barang-barang harta anu diruksak. Ya enan hubunganna nya. Mun teh mah geus lah, ieu mah aya faedah enan tambihan ieu mah. Pamih taros. Saha wae udah teh urang. Lima kunaon wajiba diwajibkeun ala sobiyi kamu rangkali goro matul mutalafati nanggung biaya karena barang anu diruksaku eta murang kali. Walaranana di wakod kola satu nyata parantosnya rio saha ulama u para ulama birof il kolami kalawanon bahasa nate di dia oh punten ke bahasa nak. Wakor kola nu pada hama tos nyarios para saha ulama para ulama birof ilo kolami anhu. Padahal para ulama tos nyebat bahwa murang kalima can kekenaan naon can kekenaan kuhu kuhum hukum gitu. Karena hari murang kalima selagi can balik maka kena kita can kekenaan hukumnya. Tapi kunaon cina aya di hiji tempat murangkali kedah nanggung biaya karena hiji barang direksa ku murangkali. Tapi dari orang macan naonnya jangan kantosnya tetap kasaha kasepuna yang tetap dari tetap akibat kasepuna teh dari tetap akibat tingkah murang murangkali dalam teh macam orang makir oh dah kurang kali kene atuh keun we hampura we tetep cenah itu dah kudu digentosan lain sanes-sanes kenging naon ieu teh lain teh kayak cenah sanes kenging aya nyali ra itu dah kenging meser ratu cenah itu barang teh hayang digentosan matak nya gentosan aku kurang kali kan tetep aya urang kali tiga daun kembali ka saha anu jenten sepuhna atuh padahal mah geus we aya kurang kali malah kurang kali macan naon can jejeg emutan lagi atau can gaduh lah terima paribasa cek bahasa orang banyak dasar tegaduh nol selama tegaduh pikiran seperti itu yang orang yang kayak gitu pikai bahasa kayak gini orang orang jatuh sepuhna geningan tuh nalika orang kali ngelakukan kawanan atau napi nawan ngaraksa barang batur atau orang kayak budak atau sekarang itunya kayak gitunya mereka dituntutin naon disiplin nyunkun gentos sih atau hampuraun kayak budak atau karena kayak budak lah can gaduh emutan can ngeran gitu bahasa gitunya tapi ayah yang menuntut hukumnya yo pernah cek ulama guys cina ada atau kurang kalimat tuh ayah hukum-hukum wajib-wajib bahasa sholat tentang gitu hukum-hukum sholat kayak kurang kalimat cina budak macan naon cina kagunaan kewajiban nah itu mungkin tuh kedah di piwarang ngagentosan pami ayah narsin gitu kunaon kurang kali kedah ngagentosan oge pami ayah barang udah reksak kulta sok carioskeun ku anjeun al aklam salah satun ari kolam teh ya maksudna mah tuntutan hukum ai kolam teh nya aklam teh kolam tuntutan hukum teh salah satun eta teh ayat tilu gitu mana nu tilu teh nomor kahiji kolamus sawab tuntutan hukum anu ngandung pahala
Wa qolamul iqobi kadua tuntutan hukum anu kenging siksaan. Ta katilu aya wa qolamul mutalafat tuntutan hukum anu naon nanggung gentos tina harta barang anu di diruksak kitu maki saur ieu nya saur ulama ya disuruh Imam Nawawi diuningakeun ari tuntutan hukum teh kitu ayat 3 hiji tuntutan hukum anu bakal aya pahalaan kadua tuntutan hukum teh anu bakal pi siksaan aya bakal siksaan katilu emang tuntutan hukum teh anu aya kedah ganti rugi tina barang anu diruksa kitu. Mana tuh naon hiji-hiji wincik pakola musawabi ari tuntutan hukum anu ngandung pahala maktubun lahu tuh anapun ari tuntutan kalam anu ngandung pahala manya eta parang ditetapkan kamurang kali naon daya nyengke ayah kacontona wakola mu'ikobi sarang ari tuntutan hukum anu ngandung siksa ma marpuun anhu Aimar pun anu teh nyaeta jadi diuningakeun dihilangkeunana etina eta jadi dosa dihilangkeun kolam anu aya dosa mah dihilangkeun marpungun eta dihilangkeun ti itu murang murang kali ke contohna aya wa kolam mutalafati maktubun alaih anapun ari tuntutan hukum anu menanggung naon ngandung ganti itu ya nyasami eta ge maktubun alai ditetapkeun ka eta murang kali ka sobi teh di dia wa minha tah di antawisna ngolamu mutalafate nya eta adiatu diat ayeuna diat aya diat teh ganti rugi tina naon contoh naon ngene kapungkur diat denda aya diat teh nya aya denda sami dia teh gitu ai dia teh kan kapungkur aya geunehna bayar diat ai bayar teh bayar dan bayar denda lamun dina haji madam gitu kan lamun dina ieu mah dina hukum bangsa jinayah mah atanapi hukum naon nya hukum jinayah disebatna teh dia ai dia teh dan denda gitu wa kadalika nya kitu keneh sami sapertos kamurang kali Al-majnunu ari jami anu teu damang. Wanaimu sareng anu bobo. Illa anna qolama sawabi wal iqobi marfu'ani anhuma. Anapun ari tuntutan hukum kana keing pahala kana siksaan mah eta mah dihilangkeun ti murang kalih mah. Etina ti sati nu majnun sinareng anu anu bobo. Kita ulangi dulu lah orang-orang beberes lah ulangi di ti awal ini napa idah teh kieu geuningan naon ari murang kali pamipi warang sholat ngantunkeun sholat aya istilah naon dina sholat mata aya istilah disiksa gitu kan nya tapi kenging pahala tapi teu disiksa murang kali aya pi warang sholat sholat bakal jadi pahala ngan ngantunkeun sholat moal janten siksa siksaan kan ai urang mah nu jami pamitos baleng mah benten kan pamitos baleng mah dina nalik kana salat teh hukum kana salat dilaksanakeun kenging pahala namun dikaturkeun kenging siksa ai urang kali mah dilaksanakeun kenging pahala ngan dikantunkeun teu kenging siksa urang kali mah kitu maksud urang kali teh teu acan ba teu acan baleng teh tah geuning ari naon ari aya kedah denda gentosan pamitem urang kali urang ngaruksa kana hiji barang tah magi aya tuntutan hukum teh anu katilu nya eta hukum qolamu mutalafat ai hukuman mutalafat mah urang kali ge kena persis nalika urang kali salat kenging ganjaran pahala nya kitu oge nalika urang kali ngaruksa hiji barang anu batur sami urang kali kedah kenging dan denda akhirna kedah ngagentosan gitu. Bahwa lah mah tetep ditesiga hukum nu kitu tanya tetep tentukan hukum padahal mah paling urang aya hiji jami anu ngaraos karugian
barangna diruksak ku putra tatangina. Kaca mobil di baledog kitunya, mun kaca motor atana pinon pocong. Kaca bumi budak main bola nepi ka kupeus. Pijang bentosan. Lalu tukar dua atas, kamamah nyungkeun ka ibunya bang. Kapaksa ibu teh naon nyungkeun. Nah waktu tekan ai yo cenah tal cek nu sepurna teh. Ucu atuh da berapa lima yo salat ge teu naon. Teu dititah wajib, jeung teu wajib salat nah teu berapa kudu ka teh aya tuntutan hukum anu katilu nyaeta qolamul mutalaqqa. Kok nyaeta tuntutan hukum anu kedah ngagentos di warang anu ruksa. Tawarang kedah ieu jadi lamun teh aya sawaya nu nyungkeun ganti rugi ka urang kusabab tingkah laku putra putri urang memasihkan yang alit, eta teh ulah jantan amak mati, eta teh aya hukeunan keteunan ku hukum. Sok we kadang kadang ngagentosan, tetap ya kadang ngagentosan. Anapun kan kumaha kan aya rupi kalam teh titilunya, rupi kalam teh titilu barangkali dugi ka ageung nu teu damang maksud teu damang itu punten kirang ieunya kirang emutanana teras dugi ka damangna teras anu bobo dugi ka gugah kagukan itunya rupi alqalam kan hadis teh kitu dicanak tuntutan hukum ti tilu jalmi hiji murang kalih dugi ka janten baleg kadua anu teu damang emutanana dugi ka damang deui war deui sadar deui katilu ti nu bobo dugi ka gugah kitu kan perkelis murangkali atas tadi murangkali mah bahwa murangkali teh sami kakeunaan denda pami ngaruksak barang anu sanes kumaha anu dua deui sanu dua teh anu teu damang sanes anu bobo kan tadi terupi ngakolang nu tilu teh tah yeun bermasalah teh nu dua deui anu saha anu teu damang sanes anu bobo. Oh ternyata sami nyak itu oge cenah anu naon teh anu teu damang sanes anu bobo ge kakeunaan kunaon teh ku hukum mutalapat ge sami kumaha cenah punten ieu mah punten pisan simbulna daya urang gaduh putra kirang naon kirangnya kirang eta malum teh anu kieu teh nya ngareksak kana naon barang-barang batu nah urang kedah ngagentosan sami kedah ngagentosan kitu nya kedah ngagentosan eta teh nya kitu sepuhna kedah siap ngagentosan kusabab urang kali anu urang kirang teh ngaruksak barang batu. Kuma aya bunuh bobo. Luka bobona kumaha eta depi ka naon? Ngajong kacanya, luka sasar luka kumaha ngalinur bobo di bumi batur. Ternyata bobo najong kaca pupus atau napi noker naon? Noker guci bobona di tengah bumi, aya guci, aya tipi, tipina teh katajong naonna? Tekasna ragrag pupus. Pan nuju naon? Nuju bobo. Kena gentos, kena sami. Kita dia gengnya di mana-mana. Tuh, bakal dari kamu jadi warna imu. Ila anak kalau masa ngan ari masalah pahala sinarang masalah anu siksaan mah tekena eta mah. Kumasin anu tedamang te solat ngalaksanakeun solat nu tedamang ngalaksanakeun aya pahala ente. Aya. Nu bobo solat aya pahala te. Te aya. Nu bobo te solat. Teu aya siksa. Nu teu damang salat, teu aya siksa. Ngan nu bobo sinareng anu teu damang pami ngaruksak barang mah tetep kedah ngagentosan. Kemungkinan terjadi tiasa wae kitu. Simkuring ngalotak ieu keur ngamera di dieu teh nya. Mangawa ngaca barangkali di dieu teh putra incoba mangkama bobo-boboan di dieu. Eta najong naon? Najong kamera tapi kapopoeusna. Ah, juga tangan gentosan orang barisan. Oh, datu jangan tuh, jadi jangan pipi teh, kajang pipi teh. Yang sudah buang kerja kerbobo atau dah, dah gal, dah tu apa lena nam tetap kena lagi nanti tu. Nah, gentosan gitu. Tar lagi teh kahartas itu. Biasanya, mana deh? Wa amal kisos, wa anapon ari kisos mah, wal hadu sareng had. Palaya jibani mangkat aya kewajiban dua nana yani nu teu damang sinareng anu bobo bentar palaya jibani mangkat aya kewajiban itu kisah sareng had alaihim ka itu anu naon anu tilu tea di adami tali adami ati jamihim magi teu ayana kamistianana itu nu tilu teh sawae urang kali anu naon di anu teu damang sinareng anu
anu ta eta mah ari dina kisah sinar hadmat teh daya eta nya barangkali ngabunuh eta na teu naon nu teu dama ngabunuh teras anu bobo ngabunuh ta eta mah teh aya laya jiban teh nya dirinya. Tuh, kisah sinar had teu aya wajib teu aya kewajiban pikeun eta mah nya. Ieu teu kedah falayajiban ieu teh wajib eta mah kisah sinar had alaihim kana ti tilu li adam iltijamihim kana teu aya kamistianan anu tilu li ahkami kana pirang-pirang hukum. Ieu teh sakumaha dalilna sakumaha hadis Kanjeng Rasul qala salam rufi al qalamu anin salasatin anin nami hatta yastaiqodo wa anisobi hatta yahtalima wa anil majuni hatta ya kila seru hadis rufi al kolam dicabut dihilangkan kolam tuntutan hukum al salasatin titilu jalmi mana titilu teh anin naimi kahiji tinu bobo hatta yastaiqodo dugika gugah na nu bobo. Jantan nasa lagi bobo mata itu tuntutan piwarang sholat, tapi piwarang nol, segala rupi tak ya tuntutan hukumnya. Wa anisobi hatayah talima numurang kali dugi kabalegna. Wa anil majuni tinu tedamang na, nu tedamang eta hatayah kila dugi ka. Sedamang na dugi ka, no maksudnya damang emut na gitu. Elang satu bahasa sing mulia dugi ka sadar na dugi ka eling dui gitu nya. Udah bahasanya bisi nute eling dugi ka eling dui. Ahrojahu Abu Dah Abu Dawud wa Turmi wa Turmi. Fal muradu bil kolam, anapa dimaksud ku kolam di dieu mah nyaeta kolamu taklib. Jadi tuntutan hukum duna kolamu domani sanes tuntutan naon? Bahasana di dieu. Nyanggupan karena hukum sanes tanggungan. Oh, sanes karena ketanggungan. Duna kolamu domani sanes tuntutan nanggung. Li anahu min hitabil wad'i. Magi ima tina hitab wad'i. Ayi dina naon ma. Jantan punten. Anu tilu ma. Nya anu tilu nama disebatkan. Rupi angkolam teh. Tuntutan hukum sholat. Tuntutan hukum naon. Ayah pahala teh anu ayah pahala teh sareng siksanya ta ari kula mudomani sanes kula mudoman sanes tanggungan naon tanggungan mah ge tanggungan mah tadi teh anu ngegentos ngegentosan barang anu raksa gitu jadi kieu pami dina hadis aya bisi aya beralasan teh anu pami aya sepuh anu nyuhunkeun ganti gentos ganti rugi tina barang anu direksa ku murang kali teras aya ngawalan yo rupi al kolam anu salah satin tapi si kitu bisi ngadalil kitu bilih teh mau pilih eta teh kieu nya bapa punten tuang putra teh tos ngareksak motor abdi bumi abdi tu jandela duka ka peupeus kacana tu mobil abdi duka ka peupeus kacana usaha nya ku putra bapa munuhana eta cenah nu SD kelas mana kelas 2 celungkung teu ajengan eta teh dan ngartos ujang cenah yo ucu akang warah naon budak mah salat ge teu can wajib cenah gitunya mah mah kudu ngagantian walar kurang teh bapak kan kalau hadisnya itu teh rufi al kolami an salasati rufi al kolamu an salasatin anin naimi hatta yaskodo terus nanti anisobi hatta yahtalima anil majuni hatta yakila tuh cina tilu budak nupika agung cina nupika nan balik nubobo duka gugah nu teu damangnya nu teu eling duga ka eling budak urang mah cenah leutik kene cen kuna hukum cenah kudu ngagantian pun teu balar ku urang teh bapa aya nu maksud teu keung hukum teh hukum taklib eta mah naon hukum taklib teh teu kena kewajiban salat teu kena kewajiban naon puasa eta ari naon kalamu domana kewajiban nanggung mah kedah bapa tah eta ulah teu kana kitu lah teh aya nanggung kana bi ganti rugi mah kedah aya hukum kitu geus sabaras naon sabaras terangan kitu nya di ana min hitabil wadi fa yajib do manu mutalaftu lagi mah tina hitab wadi maka wajib aya nanggung anu raruksa wadiati sareng diat alaihim ka itu nutilu min malihim tina hartana itu murang ka bihilapil kisah siwa hari kecuali kisah sinarang
had ari kisah sieun had mah nutuana ge teu teu aya urang kali juga ngebunuh bunuh deui teu kedah urang kali ngebunuh bukan ngebunuh di kumaha eta urang kali mengkenging pistol nyalak sakit sakit naon mainan temakeun ka jami jeger pupus ah kisos ye budak cenah teh naon sababna ngabunuh cenah teu kenging da mah kita acan ba teh acan bae nu gelo eh mun aya nya nu teu gelo amok-amok kana ngabunuhna bunuh deui eta mah teu kedah nu bobo ngalinur nu kamanyukan naon kumanya bobona mah wae bedog beureunnya pas ngalieu pas naon ngagoler kitu pak ceplas teh kana sahana kana gigireunna pupus naon teu dituntut kedah dikisas deui eta kitu teh kitu kartas lah ieu kartasnya nah mudah-mudahan lah kartos sadayana ieu tentang huruf yang alqalam teh kitu maksudna mah disangki teh sadayana we hukum teu kenging kana ti geuning ben-ben deui nya geus tuntutan ganti rugi mah kedah digentosan ke kisas had mah hatur nuhun ning perhatosanna mohon disekan ngagirang sini kelapatanna mugi ageung manfaatna sedaya kasimbuling una kawa sadayana wallahu muwaffiq ila thoriq wallahu a'lam bishawab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ladzi ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.